بسم الله الرحمن الرحيم عض رد النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم و على لي و سبي وذوزي وذريته و الانبياء و المرسلين وولي و سواري و إلى ملكة المقربين خصوصا لروشاب وقرية جيلاني و خصوصا للروشير نبي بكر وعمر و اسمان و رضي الله عنهم و خصوصا لرغيم الصانب و كتاب الفاتوم و أصولهم وقرويهم و سياساتهم ومؤمنين ومؤمنات ومسلمين ومسلمات الاحياء منهم والامات لهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين استعينه المستقيم الشراد والمستقيم الذين امضى عليهم غير المغضوب عليهم ولا ربي امين illahir ramanirohimrang lajenggan karena pansan kitab fat Muin manuka tinggalnanncana mangga buka di playlist wayusanu tartti buhu wayusan nujang disunat ke naon tartti buhu naib ke na anu lepot teges na salat anu kaliwat Fayak di atuh ngodohan itu si jama asuhakana shat subuh qbla duri sameh kodo lohor wa kaza jingnyaki terusna Jadi la sepertikan orang katingn surat subuh yang shat lohor jadi helaken kodo anteng ngodoan shat subuh hela tuling ngohan shaat lohor singingsa terus na. otak dimuhu jeung senat nga helaken Yes sipat teges na zaman nu lepot karena salat na laha diroin mandiriken karena salat Anmoga waktu jadi helaken kodok misalken subuh teh kaliwat lohor tahang dan lo teng sebuah waktu loho teh kodoan hela salat subuh salat beresngedoan salat subuh lanjut ke salat lohor gitu tak dimuhu ngahulakan pahit ala hadirotin mandirikan karena sholat boga waktu gitu. layu khopu anuhun terdipikasian naun pautu naun pautu ha lepotna itu hadiroh jadi waktu nata lega misalkan karek jam 12 atau jam 1 pan sholat lohor masih panjang waktu nata sampai asar karek jam 1 takut doan hilang ngesbiris kodo karek sholat boga waktu tegesna sholat lohorna bata lamun malepot ya sipahit budrin kusabab budur lamun lepotate ku sabab uddur misaken kusa kupoho shat subunnte atau kukasarean wa sanajan si jama fotomaatiha karenarepotna berjamaah ia hadir roh jadi soksanajankah tinggalin berjama dan naon itu berjamaahbla itu ulang ilan berjamaah, tenang -tenang berjamaah, berjamaah. Ah, tapi tetap didge -di wa foto salat kodo gitu alam utama dice kau utama wafata dimana-mana lepotpat bila Uudrin kalawan uddur ud uh, meninggalkan Kaliwat sholat nanti tanpa udur paya jibu tak wajib nontak dimuhu, muhu ngahilakin sipait pahit alaiha karena ia amma ita hopa anapun di mana mana si jama foto hal di karena lepotna sholat anu hadir biaya koa ku gambaran yang tumi ba non badu hasa wareh na ia titik di dia wain kola jeung soksana Jansaetikbaduharijja waktu di luar waktu na payzammu tam istihuka sijama non albad ngawitan bihakhairo Oh jadilama sepertikan e, lepot na salaih bila Uudrin tanpa uddur waktunutumi bakana waktuu hadir natestik ta ma kalau mengting si jama ngahilken waktu seakan waktu loho waktu loho gitu ke kodo wajibjan wajib nontak di tak di mumak ngahilakken kodo salat patah anu lepot di si jamak bi rin kalawan day dur alama kan depan karena bergara patah anu lepot diemak maka mana teman karena berkara salat patan lepotuk mabi Urinkubab dur wa watibu soksanatiban no natartibu, sanyanya takdim sunat sunatwabdarong sanyanya nagagancangan wajibta wajib wayunda bujung disunat kehirwaibi ngahir gen sunat trowaib anilwatina birang-pinang salat anu lepot anut wajib wajibhirhahir genwaib anwatina bilangbinang salat pahitri Uudrin kala wanda aya uddur nek aya nek taya uddur salatwaiberikan utama gela salat anu kaliwat Tan bihun dari TjP peling Man Arisanin ja mana mata etam mau isi jamak mana Arisan ja mana mataanot isi jamakwalaaing tetap misti kayak si jamaah salat tun na salat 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 pardu misken salat loh waktu satu waktu lohor jam satu teh mautchan salat lohor gitu lamtuk do tahulah di kodohan salat na wamtub da jeng ulah didiaahan dipid... naon Anhu itu salatlin ce tetapji kaol ansannyanya na salat tuh alu eta dipigawa salat anhutiman mata aus naha ngawasiat ke siman biha karena salat amlante laha kauhu tos ngahikaatkenhukana itu kaos sal badi yuk salubadi, yu. salubadi. seikh mubadi Anis Syafi'i kata Imam Syafi'i likhobarin karena aya hadis piha yang tetap itu kawal wafangdabih itu ka subu Imam subki anbak diakobihhi tisaina pirang-pirang kerabat na Imam subki Wahu maru je diparenttah sah si banjamanu Budakkeneh karo bukti na budakeneh nahe lalaki aun sanatawa awewe mumajan anuideng bi soro kugambaran yin jadi budakro kugambaran yin jadi itu budak gakulu eteta barangdhahar itu budak yasrobuk jeinum itu budak kwaa staji j bebersih si budak dahbariku sorangan anak nah, gambaran gitu dimana-mana budak aweW budak lalaki nges Hingku gambaran ynges bisa dahahar sorangan bisa minum sorangan jenggis bisa bebersih sorangan aya jibu teges na wajib alakullin kasaban-saban saurang min abawahiiti Inung bana ye budak lalaki jeng budak awewe ung bana anu ngabogan budaklah lagi jeng budak awewe wain alama wain ang soksana Jan kaluluhuran sumawaih terus kajjaman dis siwaasiatanmaksuna wa a teh Ni akin gitu iniawaih terus kaj zaman diwasiatanalitipan budak dititipken katurlah wajib awa am wa, -wa, -wa alamakinng wajib ka zaman nu ngabogaan Abid wa wajib wa zamanbogaan Abid naon aya murok wajib kudu y Martah si Malik bihak karena salat aya salat teges na salat walau bodoaan jeng seksanajan bukti naeta salat eh salat kodo am is surhangka Nam gaak jeng wajib karena gakabB pirang-pirarang syarat na salat li Sabin karena umur 7 tahun aya bad Sab teges Nadinaaba dana umur 7 tahun Min sini natinabuktina pirang-pirang tahuning tahun pirang -pirang tahun. data maha teges Nadina nalika sampurnana sab usina wain mayjak jeng soksanajanhidang ia si siban qblahadina us wayang bagi yang perlu masil oti sartana atau baran tetap sartana kecap Marentah masih kotil Amrip sartana kecap Marentah naon attahid du nyentakna wayu robbu jeng kudu. RO ditenggel Doban kalawan tenggelan kueumu barihin anunmantak nyeri Ujuban kalawan wajib sahman jamazuukiro anu nges diceritaken Yeman Alaiha karenananningken salat segitulah wonggoh alam biswabu